Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sandra Nada Faudita. Nama abdi Irma Nurhandayani. Nama abdi Yuli Oktaviani. Nami abdi Kisnurma Awalia. Nami abdi Nurunisa Utami. Nami abdi Siti Nur Fauzia. Kami di sini kami dari kelas 12 IPS 2 Sekolah SMA Negeri 1 Cijeruk. Bade nuntaskeun tugas bahasa Sunda nyaeta wawancara dan pupujian. Guruna Bapak Sutan. Di dieu abdi bade ngajukeun pertanyaan beberapa ke Abah. Enggak. Punten upami Abah namina saha? Enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka adik-adik sekalian atau sekolah dan guru pembimbing ya, anu tos ngarekomendasikeun karanjeun kana hiji tradisi budaya anu tos dikenal di mancanegara. Nami Abah aya nu manggil Abah, aya nu manggil Aki gitu nya. Jadi langkung nyaman, kumaha nyaman we lah. Cenah aya nu manggil teh Abah Didih Supriyadi, lahir tahun 1865. Itu kan janten Yosua teh ayeuna teh tos 56 tahun. Nah, lahir di Kampung Babakan Tarikolot, tepatnya di dieu Kampung Babakan Tarikolot, Desa Cimande, Kecamatan Caning, Kabupaten Bogor. Lahir asli Kumabeurang, baheula mah kitu kan. Sanes teu aya naon nya. Kapungan teu acan aya bidan meureun kitu nya. Jadi lahir teh Kumabeurang, masih kene di Tangerang Ngatalupuh cenah jadi gitu. Jadi henteu beurangan alhamdulillah itu beurang. Nah, sakitu identitas. Pendidikan S2. SD jeung SMP. S2 gitu kan. Sanes sarjana. Lamun teh akhir SAG gitu. Sarjana alam gaib. Umur eta mangga eta pendidikan. Di saprak sabaraha umur Abah kalebet dina pencaksilat? Upami misalkan di dia mah hampir 100% darah anak-anaknya dunia silat jadinya dan merenang hari dina belajar silat mah atau belajar kaulinan kolot mah waktu hari Abah SD kelas 4 ibaratnya mah sekolah teh 7 tahun lebatnya 7 tahun kadang-kadang 8 tahun gitu kan ya mungkin sekitar umur 10 atau 11 tahunan gitu kan terus mulai dikenalkan ku sepuh mau belajar kaulinan Cimande gitu tradisi Cimande jadi itu usia kurang lebih 11 tahun lah nya pandai budak 11 tahun baheula mah masih kene hujanan ge satarajang 11 tahun 12 tahun tehnya gitu beda di jeung ayeuna nah enak gitu kan lain nama gitu kan umur SD ke kelas 3 ge geus baru gak kabogoh na enak mah nya ngomong SMA mah kitu nya gitu kan gitu jadi perbedaan antara zaman Abah atau jeung ayeuna gitu ya iya jadi itu umur 11 tahun. Sabaraha tahun Abah dina pencaksilat? Hah? Sabaraha tahun Abah dina pencaksilat? Oh dina menggeluti nanya kurang lebih ayeuna teh tos 30 tahun. 30 tahun. Nah, tapi ulah nanya Abah terus boga naon entong ya gitu. Boga naon. Gitu. 30 tahun di tahun 80 meureunan Abah ka Bandung tuh sareng pendulur wadamanya ka Bandung mah sareng Kang Asep Winata dibantu oge ku para perguruan mewakili Cimande ke tingkat Jawa Barat tahun 80 tepat Oktober malah ya Oktober bulan Oktober tahun 80 mewakili Cimande ke tingkat Jawa Barat. Terus tahun 81 nah sekarang Abah mulai tandur atau sebutkan ngajar ka tiap lembur can aya ojek can aya listrik gitu nah kalau eta pakuna lalaunan cep ganeng ka dieu anu ceuli nah berarti mah can aya naon ya gitu can aya tapi terus karena tadi teh hiji kecintaan Abah kana tradisi khususnya tradisi budaya Cimande gitu kan ya alhamdulillah
istiqomah terus digeluti sampai detik ieu teh 30 tahun gitu menggeluti dina tradisi budaya teh. Sanajan bari teu nanyakeun abang geus boga naon cenah, boga dulur loba ya, boga dulur loba gitu kan. Sebab cekolot kieu lamun urang hirup hayang bahagia gitu kan, teangan dulur saloba-lobana, boga musuh hiji loba teuing kawauhan 1000 kurang keneh ta eta gitu. Jadi intina urang teh kaditu kudu loba dulur nyata dina niatna urang silaturahmi gitu. Nah, Abah kantos resep ngabela diri. Masana Kunaon Abah teh apa sih suka Milih milih diri. pada bela diri. Alpan tadi teh ya, lamun orang ngaku orang Jakarta kudunya Monas, lamun ngaku orang Bogor kudunya Cimane. Cimane mah sebab dunia dikenana pertama dunia pencaksilat nanya bela diri gitu kan, bela diri. Nah bela diri itu teh urang diartikeunna ulah diartikeun misalkan urang kana pasea gitunya, sebab diajar pencak Cimane mah lain jang pasea gitu. Tapi jangan ngalawanan maseaan hawa nafsu nu aya dina diri urang. Ai musuh mantong di teangan gitu kan. Da sebab musuh nu aya dina diri urang ge aya kan gitu. Nah, lebih tertarik kana ieu kusab hiji tradisi, hiji budaya anu dikenal mancanegara. Ayeuna prinsip ieu, piraku ayeuna urang luar negeri nya, ieu mah langsung ka urang luar negeri nyata gitu kan. Contoh di tukang kan itu orang Amerika gitu kan, orang Brunei gitu kan, belajar tentang bela diri atau pencaksilat Cimane. Ayeuna kunaon Abah lamun misalkan Abah mencintakan hal yang wajar, orang sebagai pribumi anu bogana kudu lebih mencintai gitu kan, karena bela diri atau tradisi anu aya memang di wilayah orang, anu aya komodi aya ti kolot urang gitu kan nya eta. Jadi lebih kepada darah lah ya, jadi darah sesepuh eta mah gitu kan. naon kegiatan Abah selain jadi guru dina padepokan ieu? Ngusep. Nah kegiatan mah bohong Abah mah kan. Masa besi bengke boga babaturan, boga bapak kapan jeung Abah isukan Abah itu tukang ngusep tah. Tapi mah bohong Abah mah. Naon kegiatan Abah selain ngajar atau ngurus barudak silat gitunya. Ngusep pagawean Abah mah kan. Ngusep gitu kan. Sebab naon tadi teh mancing oge lamun ku urang dikaji nya ieu mah. Jadi antara urang dina dunia ngajar atau silat jeung ngusep sarua. Contoh lah kieu ayeuna. Urang ngusep anu tadina teu wauh misalkeun, sakulah jadi wauh nya. Jadi dulur gitu kan. Nah ayeuna di lamun urang misalkeun ieu mah supaya pengkajian ya. Ngan ulah daek lamun lalaki jadi tukang ngusep nya. Gitu, mau maju jadi tukang ngusep Pak. Saya belum maju ti kecebur, saya harap tak pulang. Ya, gitu. Ulah jadi tukang ngusep lah, mau maju, mending sakarola lah gitu kan. Nah, jadi lamun dikaji ke orang, ibarat orang terjun di masyarakat. Masyarakat itu berbeda karakter, gitu kan. Pemimpin di masyarakat harus bisa mengkaji, mengaji gitu kan karakter masyarakat yang kita pimpin. Contoh RT lah gitu kan ya. Termasuk guru yang di sekolah. Pan meren pasti menilai masing-masing murid itu kan berbeda karakter. Ieu mah lamun dibere misalkan nerangkeun hiji pelajaran teh kudu galak bari digalakan, aya oge nu bari dilembutkeun kan gitu kan, rupa-rupa gitu kan. Aya misalkan nerima pelajaran teh bari kudu serius gitu kan, aya nu kudu bari humor gitu kan. Kan itu macam-macam karakter. Nah sami abah kitu ngajina kieu. Jadi lamun urang misalkan ningali situasi misalkan di masyarakat, yuk hobi orang selalu lah sambil. Tapi didinya dikaji. Ya tadi teh lamun ditanya kegiatan Abah naon, ya teh deui naon atuh. Abah mah paling aya bahasa cek wadah mah teh mah setengah genep geus mangkat ka kantor cenah gitu kan. Dan pulpena beda batura sakieu, pulpena bawah panjang gitu kan. Gitu tah. Jadi eta mah hobi lah atau karesep gitu nya, karesep. Tapi ya aya kegiatan-kegiatan lain selain tadi teh akan orang silat atau misalnya ngajar atau ngurus barudak ya lamun nalika aya pasien gitu kan atau aya nalika aya anu kecelakaan ya Abah oge insyaallah ngabantu tapi sok nangani anu kecelakaan gitu eta kegiatan sanesna ya. Naon anu ngamotivasi Abah pikeun ngadamel padepokan ieu? Waduh Abah sabana ieu mah teu diimpi-impi atau teu diniat atau orangnya
motivasi nama ya mah cek tadi teh lain orang anu misalkan notrot hayang boga saung atau hayang boga padepokan saung pencaian. Sekilas cerita waktu abah di padepokan itu usia abah kurang lebih 40 tahun ya gitu kan. Nah rita abah teh kadatangan hiji tamu di Jakarta. Wallahu alam eta tamu terkenal lah gitu kan secara johir nama gitu kan. Cuman begitu datang ke padepokan, Pak Didi nanti kalau sudah umur 50 tahun Pak Didi bikin saung katanya gitu kan. Biarin kecil juga, biarin jauh dari keramaian juga. Padahal itu orang baru kenal gitu kan atau baru ketemu. Tapi kenapa dia sudah berani menyuruh abah gitu membuat saung. Nah, abah kan waktu itu 40 tahun. Saya buat apa kalau dalam hati kan? Buat apa? Kalau yang namanya kita rumah tangga gitu kan pengennya punya rumah yang inilah enak dihuni atau gimana gitu kan. Nah, tapi dengan waktu berjalan gitu kan, terus berjalan. Tepat di 2015 karena tadi abah lahir 1965, 2015 tepat usia 50 tahun. Nah, bahasa itu kembali bangkit dari hatiku. Titipan bahasa itu. Nah, dari situlah tepatnya tanggal 1 Maulid ya. Tanggal 1 Maulid abah merencanakan gitu kan dengan moda semangat, dengan moda tadi bahasa yang dititipkan oleh seseorang itu, ya alhamdulillah terbentuklah saung yang ini nih sepotong kan, belum ada dapur apa sana belum gitu kan. Itu di tepatnya di tanggal 1 Maulid. Jadi itu sebenarnya kalau mengambil kepada motivasi ya tadi, atau misalkan kita yang menjadi support ya, yang menjadi support ya tadi tetap aja kita kembali kepada apa, kembali kepada prestasi nilai atau misalkan apa yang sudah diwariskan oleh leluhur kita, oleh kesepuhan kita, dititipkan. Ya kenapa kalau kita misalkan orang lain aja tadi pada datang gitu kan mencari ilmu Cimande, jangankan dari dalam negeri, masa kita mau berpangku tangan ya. Nah itu motivasinya itulah. Jadi sekali lagi motivasi yang pertama adalah kita tetap dari orang tua, dan penyemangat kita adalah tetap melihat, karena melihat apa orang luar pun mau belajar gimana, kenapa kita tidak. Nah itu jadi yang menjadi dorongan abah itu. Saha anu ngabantosan abah dina ngadamel padepokan ieu, siga rencangan atau napingan abah nyalira? Atuh tukang bas nggak ada apa padepokan abah ada tuh bisa. Ai bangsa misalkan anu nyeun saung ada tukang bas, aya tukang nah gitu kan. Nah alhamdulillah. Nah tadi tehnya seperjuangan abah gitu kan tetap anu selalu eksis atau selalu bergandengan gitu kan dina ngajalankeun ieu tradisi gitu kan. Aya babaraha hiji akhirnya disebutkan Pandawa 5 nya malahanan disebut. Pandawa 5 teh nu kahiji meureun kasepuhanna Wadama, tanu kadua abah, nu katilu saratana Asep Kamal, anu kaopat Asep Pinata, anu kalima Haji Agus, eta Pandawa 5 gitu kan. Anu selalu memberikan motivasi gitu kan. Motivasi, memberikan support selalu. Lamun aya masalah misalkan dunia Pancasila teh nu 5 eta teh buburu ngariung gitu kan, atau orang komunikasi gitu kan. Komunikasi. Jadi lamun cara eta mah di antara 5 eta saha teh untuk melestarikan tradisi, ngajaga budaya gitu. Ta eta anu ngajadikeun abah tadi teh henteu misalkan kumaha karep sorangan, kumaha sorangan henteu, tapi tetap di antara nu 5 tadinya aya bimbingan, termasuk tah Pandawa 5 ya, tanu 5 ieu tetap orang kembali gitu kan ka mana, ka kasepuhan, nyuhunkeun perlindungan, nyuhunkeun nasehatna nya. Jadi aya penasehatna gitu, penasehatna ya Haji Sajli kapungkur malah ayeuna mah pantos teu araya kitu nya, sepuh-sepuhna aya atuh Ki Udung anu dilengis gitu kan nya, eta masih kan kasepuhan janten penasehat abah gitu sanes-sanesna gitu. Padepokan ieu didirikeun tahun sabaraha? Padepokan didirikeun 2015 nya. Tak ngora keneh kakara 5 tahun kagenep ayeuna. Tah makana itu aya milangkala. Nah, milangkala teh bahasa Sunda ya. Lamun bahasa Indonesia mah ulang tahun. Nah, ya pasti dipikiran naon nya milangkala, pasti aya tadi teh nya begitu dipasang teh. Naon milangkala cenah gitu kan. Jadi milangkala teh milad, ulang tahun, tepang tahun ya gitu kan. Milangkala anu kagenep eta dina tahun ieu teh berarti kan
sampai 2015 2002 hiji berarti kan genep tahun jalan ayeuna nya. Tah ini cenah make ningorakeun cenah saungna sabaya Abah ngutamakeun tadi teh lain ngutamakeun lain niheulakeun wadah tapi orang niheulakeun heula jang kejang eusina makana ngajar heula ka ditu ka dieu gitu kan kawilah sak lingkungan kecamatan Caringin atas kaubek lah gitu ta di tahun 98 hiji anu geus lahir tahun 98 hiji nah tuh can lahir kan ya Abah mah saprak-aprakan gitu tahun 98 hiji teh mun ada mah dilengis di ditu gitunya gitu kan bagi-bagi lah gitu kan nah, makanya jadi pas dina tahun ieu teh jadi anu kagenep ulang tahun saum ieu teh nah tapi tadi teh ai umur mah nya gitu kan 50 genep gitu kan tinggal ngitung tadi gitu kan tinggal ngitung begitu umur 50 nyeun saung ayeuna milangkala anu kagenep berarti 50 genep gampang hitungna ngan Abah lebih tadi teh kunaon kana nyokotna kana tanggana tanggal hijriah nya ai batur kan biasanya ulang tahun nyokot kana tanggal ieu nya Masehi gitu misalkan dina tanggal lahir sakola atau KTP nah sebab ieu tadi teh diawalina oge dina tanggal hiji Maulid ya nah dina setiap tanggal 11 Maulid gitu kan jadi memang tos dicanangkeun tos disepakati ku sararea saung penca ngayakeun Maulid tanggal 11 sareng milangkala nyata sareng ulang tahun teh jadi Maulid sareng milangkala sareng eta dada Maulid oge sami urang teh nya sarua jeung ngemut-ngemut atau ulang tahunna lahirna junjunan urang kan gitu nya sami wae kan gitu tah iya jadi 2 milad atau 2 milangkala lamun saung penca tanggal 11 teh nya tadina medana junjunan urang nya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tah jadi ayeuna teh mencatat mah kakarah genep tahun nya 2015 di awal ayo Kumaha cara ngumpulkeun anu hoyong ngiringan dina pendek tukan ieu? gampang gebugan ngumpulkeun barudak cenah nya lamun urang cenah nya cenah kumaha carana ngumpulkeun anu hayang latihan tong dikumpulkeun gitu kan karena kudu keluar tina hati sanubarina nyalira nya ulah misalkan dipaksa ilmu mah teu aya paksaan ya contoh ayeuna aranjeun asup ka sakola SMAN Negeri Cijeruk kan teu aya paksaan dengan penilaian sendiri kan atau misalkan hate gitu kan nyaman di dieu gitu kan kadang-kadang aya anu dipaksa ku kolot karena teu nyaman kan gitu teu nyaman itunya jadi kumaha nyaman kumaha niat hate urang tah makana di dieu barudak tadi teh anu tos ayeuna nu latihan di dieu sanes misalkan hanya ti lingkungan Tarikola Cimande Wungkul sampai aya anu ti Depok nya sampai anu ti Cisarua gitu kan terus aya ti Cilandak nah mun malam minggu nu dewasanya gitu kan anu ti Ciputat sampai anu ti Sukabumi gitu nah jadi di dia misalkan Abah henteu misalkan nyeun pengumuman gitu kan henteu gitu kan tetep aja gitu kan pas begitu ditanya misalkan nyaho ketisah ka dieu aja gitu kan cenah Bah abdi cenah hoyong belajar ilmu cemane tapi poekeun obor teh gitu kan karena ku zaman ayeuna kan muka FB gitu kan makanya maaf Abah mah aki-aki gawe gitu kan dina FB ge eksis lah dina IG segala gitu kan nya itu tadi teh tujuan Abah siar maksud siar di dia lain arek nyombongkeun kana misalkan pangabisa atau ilmu kolot tapi supaya tadi teh si generasi tertarik gitu kan supaya merasa memiliki karena tradisi nu aya di wilayah orang gitu kan di lingkungan orang gitu kan naon karena tradisi di orang mah tradisi yang penuh dengan adab gitu kan yang penuh dengan sopan santun gitu nah, jadi tentu misalkan teu aya pengumuman ayo mencoba baheula woro-woro ayo kumpul jadi kumaha kesadaran tah eta dina malam minggu lamun poe minggu barudak laletik gitu kan ya barangkali sampai target dina atau catatan dina absen mah dina selama genep tahun ayeuna kurang lebih aya 400 langkung catatanana ya gitu da teu aya paksaan teh ya kadang-kadang mun cara cekolat kos mata keuyeub keluar hiji gitu kan asup hiji gitu kan gitu
keun wae gitu kan. Keun wae entong dipaksa misalkan beda deui jeung perguruan. Mun di perguruan kan aya absenan, aya teguran seperti urang sakola. Teu sakola 3 poe ditegur kan nya. 4 poe ditegur, kamu mun teu sekolah sabulan dikaluarkeun bisa-bisa kan gitu. Aya abdi mah teu apa namanya? Teu kitu, tetep we antep we gitu kan. Suatu saat ngaranna budak kan masih pemikiran labil gitu kan. Antep ulah teh. Jadi teu aya paksaan tapi dengan kesadaran ya gitu, dengan kesadaran. Karena lamun aya paksaan orang gitu kan dia komode aya mah zaman HAM gitu kan, tidak boleh kita merampas hak seseorangnya kan. Tapi secara itu mah secara ikhlas gitu kan. Yo enggak Abah pertanyaan bade dilanjutkan ku lalaki. mangga. Mun lalaki bahasa Sundana anu lemesna naon? Pamaget. Hah? Salaki. Lalaki bahasa Sunda anu lemesna Pamaget. pameget. Lamun awewe Istri. oh gitu kan. Lain masih pahili gitu kan. Car. Ampunten Ah. pilih aya kesalahan kata. Apa misalnya tuh apa misalah kata kau tuh pada tahu kan bahasa Indonesia ngajawan lepat cariosannya hese orang Sunda tehnya eta buku geus teu wau kana bahasana ya kan gitu geus teu wau kana bahasana ayeuna sabab naon timulai paud nih kana bahasa Indonesia nya ti paud oge contoh orang boga adi ayeuna kan geus mulai bahasa Indonesia padahal mah Sunda teh soal indungna bahasa silahkan waktu kita di sekolah gunakan bahasa nasional bahasa Indonesia balik deui ka imah mah komo deui urang imahana penukun awi atau dahar jeung terima ada balik deui kana bahasa Sunda itunya punten ngiring ngalangkung gitu pake deui bahasa urang gitu ieu mah atuh liwat ke hareupeun ini lagi apa molohok biasa teu dateng ngartieun gitu kan ya jadi balik deui kana bahasa urang lamun urang keur kayan di lembur mah biasa bahasa urang pake deui nya ya enggak sakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Karan Abdi Aditya Rizky Kurnia dari kelas 12 MIPA 1. Abdi diberi tugas ku Bapak Sultan untuk wawancara ka Padepokan Cimande. Hatur nuhun. Pangkeun rencanganna Salajengna Abdi perkenalkeun nama Abdi teh Muhammad Ridho. Abdi di kelas 12 IPS 2. Abdi sekolah di Semaruk SMA 1 Cijeruk. Abdi bade ngadamel tugas piwarang Bapak Sultan. Perkenalkan nama Abdi M. Trifauzan dari kelas 12 IPS 2 dari sekolah Seman Cijeruk. Ngepangkeun Abdi Muhammad Anggi Rustiandi di kelas 12 IPS 2. Abdi di kita min tugas ku pasukan. Ngepangkeun nama Abdi Muhammad Rifal dari 12 IPS 2. ya. Tebangkeun nami Abdi Awang Hermawan dari IPA B12 IPA 1. Tebangkeun nami Abdi Dika Tala dari kelas IPS 12 IPS 2. Tepangkeun nama Abdi Sakaditya di 12 MIPA 1. Ngepangkeun nami Abdi Muhammad Rafi Maulana di SMN 1 Cijeruk di kelas 12 IPS 2. Maksud dan tujuanna dongkap ka saung tugasna ti pasutan naon cenah. Tos sabaraha anggota nu ngiringan kana Padepokan ieu. Upami di data misalkan secara ieu tos teka hitung lah nya gitu keluargi tadi teh anggota tanu latihan ka dieu teh sanes misalkan saukur wilayah nu di dieu atau warga nu di dieu tapi oge anu ti luar gitu. Kemari ari ngaran misalkan dina hiji ieu mah hiji tradisi terutama aliran gitu kan tara dicatat hiji-hijina gitu kan ya dongkap belajar saminggu 2 minggu sabulan 2 bulan kadang-kadang teu aya gitunya jadi henteu teu catatan makana setiap anu tos lebet misalkan kana komoditas katetesan misalkan tos etan lebet kana keluarga besar saung penca misalkan di abdi gitu kan itu tajanten secara anu tertulis mah anu murang kalih doang ya anu murang kalih anu rutin setiap dina dinten minggu eta kirang langkung terus aya 400 gitu kan
400 ini catatan eta anu dewasa mah tara dicatat lah gitunya. Kemudian kan ari nu dewasa mah lanjutnya gaduh kesibukan kadang-kadang nyempetkeun lamun keur libur gawe kakarak tiasa latihan gitu anu dewasa eta. Sabaraha murid abah anu tos parantos jadi guru? Lamun misalkan nu tos jadi guru mah tos seueur nya. Tos seueur aya misalkan anu di Cipagus ya tadi teh kadang-kadang henteu setiap misalkan aya nu latihan langsung jadi guru kan proses latihan lagi henteu beda deui cara orang lamun misalkan di perguruan. Aya di perguruan aya kenaikan sabuk, aya tingkatannya. Lamun tos misalkan tina hijau terus naik jadi pelatih kan gitu. Aya abah mah di dieu mah henteu. Maksudna kieu. Selama misalkan ayeuna anjeunna encan bisa mentaati terutama mentaati talekna nya, encan sesuai dengan talek gitu kan. Terus ayeuna encan misalkan memahami, menguasai gitu kan. Dina jurus-jurusna eta encan dilepas atau encan di jieun jadi misalkan pelatih atau muka di mana-mana. Tapi lamun waktu latihan di dia paling dijadikan asisten gitu kan. Jadikan asisten pembantu heula gitu. Jadi nah, lamun misalkan anu kacatat malahnya anu aya di lingkungan ieu unggul gitu kan. Ayeuna tos garaduh lingkung seni tos garaduh perguruan gitu kan. Kurang leuwih aya 10 anu tos anjeunna ngadarama Padepokan Nyalira nya. Gitu nya teragan abah sareng wadama tadi gitu kan. 10 urang. Lobana kan aya nu di luar mah teu dicatet tapi nu aya dina lingkungan ieu kurang lebih 10 urang di dieu gitu. Upami abah masih ngiringan ngelatih murid. Ari abah kieu ningali situasi. Akhirnya orang mempercayakan ke asisten ngajar. Nah, setiap anu misalkan asisten pasti masih ada kelemahan dan kekurangan. Paling nggak abah mah kena memperbaiki atau ngulas lah, ya ngulas, gitu kan ngulas. Itu langsung misalkan apa paling merek wejanganana gitu kan ya merek wejanganana terus lah misalkan aya misalkan asisten geus pohoeun atau misalkan si murid misalkan latihan bertanya gitu kan bertanya tentang misalkan jurus atau gerakan misalkan kakarak abah dijelaskeun gitu. Nah eta ya Bang enak lebih ya tadi teh 50 genep tahun lah gitu kan ya usia 50 genep tahun kan ayeuna lobana 40 tahun ge sareyot nya gitu. Kadang-kadang alhamdulillah abah 50 genep masih eksis. Tapi lamun diajakan ngadu lompat malah gitu kan lamun bari ngimpi mah meunang lah abah bari ngimpi mah gitu ya osok abah ge gitu kan milu terjun langsung gitu kan terjun cuman orang kan didinya orang saling menghargaina ka asisten pelatih orang tapi cenah mau asisten tapi percayakeun ka asisten tapi urang anu juta orang itunya menghargai ke asisten gitu ya. Upami abah aya pasang diri abah sok bareng ngasihkeun pasang giri teh eta teh hiji pentasan tradisi nya gitu tradisi eta mah memang pasang giri mah aya dan dina tradisi memang keaslian dina hiji iya non hiji perguruan atau pasang giri lamun sabab ayeuna Pancasila teh dibagi kana dua kan ya dibagi dua aya hiji prestasi aya tradisi nya lamun prestasi mah anu lobana di ayeuna aya di sekolahan anu misalkan dina nu dipelajarina TTGR ya. Tanding tunggal gandargu tah eta dina perguruan ya tapi lamun misalkan di dina tradisi mah pasang giri teh sebutkeun ibingan ya ibingan anu ciri khas di masing-masing tradisina gitu kan di masing-masing tradisina. Jadi setiap perguruan ge sama ngabogaan ciri khas kan, gerakan ciri khas gitu pasang giri. Jadi pasang giri mah lebih karena ada orang karena tradisi. Nah, pernah aya ngayakeun hiji festival pasang giri gitu kan. Pasang giri keaslian misalkan jurus Cimande gitu kan pasang giri nah gitu. Aya gitu kan di dia oge gitu kan cuman ya tadi teh ari lamun cara dina kamari mah nu dilaksanakeun babah lah kamari 2020 nya eta sarua jeung pasang giri gitu kan pasang giri teh jadi orang festival dina seni gitu kan dina seni nah eta disebut pasang giri beda deui lamun misalkan orang dina prestasi
lamun prestasi mah aya TTGR tadi kan tanding tunggal ganda regu kan dina prestasi. Pasanggiri mah lebih kepada seni ibingan dina tradisi nya eta pasanggiri mah. Ayo Prestasi naon nu padepokan ieu pernah dicapai? oh prestasi kanggo barudak atau anu selama nya tadi teh kakarak usia 5 tahun gitu kan. Ya alhamdulillah dimulai 2015 aya festival pelestarian pencaksilat Arian Cimande anu di komandoi ku Dinas Budaya Pariwisata gitu kan. Selalu lamun cek tadi teh ada geus kajarkeun agul lah nya atau itu alhamdulillah selalu prestasi aya nu dihasilkeun ku saung penca ieu terutama dina harita aya tadi teh hiji festival original Pasanggiri Cimande asli ya saung penca meraih juara umum kedua nya juara umum kedua. Terus lamun misalkan Abah pernah can boga prestasi gitu kan. Prestasi Abah tadi teh ngumpulkeun barudak prestasi nya. Terus lamun misalkan dina ayeuna seueur piagam ieu gitu kan. Piagam ieu mah prestasina sanes prestasi tina ieu. Aya oge prestasi anu kamari pisan tah dina 2020 gitu kan. Abah mewakili Kabupaten Bogor untuk virtual ya, virtual Pasanggiri tingkat Jawa Barat gitu kan. Anu di Jawa Barat eta 23 kabupaten kota gitu kan. Orang ngalayana alhamdulillah Abah penampil terbaik untuk tingkat Jawa Barat. Tingkat usia 50 ke atas atau 50 tahun ke luhur gitu kan. Penampil terbaik di luhur gunanya. Penampil terbaik ke-1 sesepuh gitu. Eta kamari 2020. Nah, lamun ayeuna aranjeun aya paling umur 15 ayanya 15 berarti kudu nungguan 35 tahun deui ke jadi penampil gitu kan. 35 tahun deui siapkeun ti ayeuna gitu kan. Tapi waktuna hanya 2 menit gitu kan. Tapi karena tadi teh urang anu di leuwih batur oge leuwih dipersiapkeun Jawa Barat ya kan kota seninya gitu kan, loba senina, loba prestasi, loba tradisina. Tapi alhamdulillah berkat dorongan dulur oge wadama rekomendasi ti wadama di geus miluan cenah gitu kan. Asup nu 2018 wadama gitu kan. 2000 karena wadama teh bisa tampil deui karena sudah. Terus 2020 Abah direkomendasikeun ku IPSI terus Dispora alhamdulillah Kabupaten Bogor meraih kahiji naik ke tingkat Jabar gitu kan, tingkat Jabar ya penampil terbaik Kabupaten Bogor selama 15 tahun temenang predikat gitu kan. Selama 15 tahun kakara kamari 2020 gitu. Ya, kebanggaan Abah lain masalah misalkan nilai nominatana, tapi kebanggaan Abah bisa mengangkat masyarakat Kabupaten Bogor untuk ke tingkat Jawa Barat diwakilan ku kokolot atau ku kolotnya makana kaharep mah ranjeun kudu bisa tampil tah eta prestasi nu anu kieu mah aya model sertifikat ieu mah Abah sok jadi narasumber nya tak kieu ngabaklak kieu pagawean Abah mah gitu kan. Pagaweanna di Purwakarta gitu kan. Di Purwakarta harita bara 12 negara ti luar negerina anu hadirna gitu kan. Can anu tingkat orang Jawa Barat na DKI na ya kieu ngabaklak bagian nerangkeun sejarah tanapi asal usulna Cimande gitu kan. Gitu pencaksilat Cimande kemajuanana gitu kan. Soalnya ya Abah mah barbeda jeung wadama lamun dina pemerintahan mah wadama mah menteri luar negeri mengawasi atau Cimande di luar gitu kan kumaha. Terus kumaha sih tradisi nu aya di mana-mana misalkan di Rio atau di Sumatera tuh mungkin harusnya ka wadama upami dina eta prestasi atau dina tradisi anu aya di luar mah nya. Dari Abah mah tetap jaga hau, jaga dapur gitu. Begitu wadama uih ti luar gitu kan ka jero, di jero tetap aya nu ngajaga gitu kan. Gitu. Sabab lamun ayeuna wadama di luar balik ka jero nu ngajaga di jero acak-acakan. Gitu nya. Nah, alhamdulillah gitu. Jadi Abah selalu itu kan di wadama selalu bergandengan, wadama bagian di luar, Abah di jero, tapi suatu saat akan bersatu gitu.
eta prestasi eta mah prestasi ngawangkong teu paruguh lah gitu kan. Ngan lamun misalkan orang nya abah maaf gitu kan lain nyombongkeun diri loba jalma ayeuna nu datang ka dieu ditanya misalkan tahu dari mana, saya buka YouTube katanya ada nama ini bener gak ini abah Didi kan ya bener di Manado gitu kan di Sulawesi datang ka dieu mapai Cimande tah makana batura ti luar negeri malah mapai Cimande ieu mah Cijeruk tadi ya ka mana wae ka karak ayeuna ka dieuna ya kan eta ge menang tugas ti gurunya heeh kamarana wae umur geus 15 tahun can jarang Bogor asli Bogorna mana asli Bogor mah ayana Cimande nya gitu jadi alhamdulillah tak kudu nganuhunkeun ka gurunya gitu nganuhunkeun ka guru sesuai jeung talek nomor 3 can talek nomor 3 naon jangan melawan kepada guru dan ratu itu ai ratu teh pemerintah ulah dilawan pemerintah tak aranjeuna eta naon taat naon prokes gitu kan prokes di dia mah alhamdulillah jalurna jalur pelangi gitu merah kuning hijau terus gitu kan alhamdulillah ayo Selain tina olahraga bah non oge anu dianggo dina pencak silat anu diakui dina pencak dina olahraga mah atuh urang mah tadi teh nya aya bela dirina nya aya oge spiritualna kan gitu dina pencak silat kemudian dina olahraga mah atau misalkan pencak silat ada olahraga ya sesuai tadi teh ya lamun dina lagu kebangsaan ya lagu kebangsaan negara Republik Indonesia aya bait anu berbunyi bangunlah jiwanya bangunlah badannya ya lah di Cimande mah komplit naon membangun jiwanya berarti rohani ya, dengan talek supaya generasi boga adab membangun badannya dengan gerakan ya kan arek gerakan silat kah arek gerakan olahraga lain arek main bola arek bulu tangkis itu kan nah silat pun masuk dalam kategori olahraga gitu kan nah olahraga dina silat rupa-rupa lari aya gitu kan ayeuna urang dina olahraga dina sal misalkan nya dan naon anu dilakukan dina olahraga sejen aya cuman gerakan olahraga anu dina silat menggambarkan kehidupan manusia gitu ari petani olahraga lain lamun macul olahraga kan nya gitu ayeuna lamun urang pemain bulu tangkis olahraga kan nya olahraga di Cimande aya dina gerakanana ya contoh misalkan ayeuna lamun urang dina bulu tangkis olahraga bulu tangkis ieu nya kekok gitu kan ieu urang raket sarapan kan ya lamun dina di Cimande eta asupna ti dieu ka dieu asupna kana seluk ya nah ayeuna lamun petani lamun belah olahraga kan tadi petani oge dia nyeka pacul tarahan nyeka pacul kieu kan petani tetep di dia hiji kan nah sukuna kuda-kuda tarahan nu ajeg gitu kan taranya eta olahraga keneh gitu jadi dina silat eta aya kabeh oge dina masuk kana olahraganya gitu jadi olahraga anu dietakeun ku dina silat setiap gerakan pasti mengandung olahraga ayo mangga pencak silat teh aya hubunganana sareng kesehatan sangat erat sekali gitu kan lamun sebab setiap ayeuna kieu kan pencak silat aya teh hubunganana dengan kesehatan sangat erat sekali ayeuna contoh abah ya abah di tahun 81 ya aprak-aprakan ke setiap lemur berarti olahraga ti peuting kesang gitu kan olahraga tapi dengan teratur kan dengan teratur ya alhamdulillah lamun ayeuna misalkan usia di atas kepala 5 lamun orang tanpa tadi teuis ada orang olahraga ya teu bisa ngatur misalkan kehidupan orang dina ya jelas geus usia 50 atas kan nah jadi sangat erat sekali hubungannya dengan kesehatan sebab pesilat kudu sehat ya kan pesilat kudu sehat sebab lamun ayeuna jadi pesilat teh sehat arek kumaha nonjok atuh ya kan arek kumaha urang misalkan tanding atuh da mau dibikeun ku dokter oge lamun urang teh sehat mah jadi sangat erat sekali silat hubungannya dengan kesehatan ya pencak silat teh aya hubunganna teu sareng bisnis eta mah lamun bisnisna lompatna pencak silat lamun
lamun nu salah kaprah lah, salah ngagunakeun ananya sama lamun anu menyelusuri karena tradisi mah khususnya di Cimande teu aya sifatnya orang lompat kana bisnis. Tapi lamun tos misalkan orang tadi teh geus ngarempag aturan talek geus teu dipake naon pasti lompat kana bisnis nya, pasti lompat kana bisnis. Tapi aya di Cimande abdi punten nya alhamdulillah dikeun ka danget ieu prinsip abadi dia nya dina ngalestarikeun hiji tradisi sebab urang keur berbicara tentang tradisi oge tentang pencaksilat kaitanana. Lamun dina tradisi nu ku abah ayeuna digeluti abah boga prinsip kieu. Lestarikeun tradisi jangan berpikir untuk mencari materi tapi untuk menambah silaturahmi ya. Nah, jaga budaya bangsa jangan dijadikan lahan untuk usaha apalagi menumpuk harta tapi untuk menambah saudara. Tah, anu dicepeng ku abah ayeuna gitu. Makanya maaf, amun aya misalkan orang tua anu ngadaptarkeun lah gitu kan. Ngadaptarkeun barangkalina nu latihan di dia pasti bertanya, "Ki, baraha uang pangkana?" Kan gitu nya. Baraha uang pangkana. Nah, aki sok seuri uang pangkana naon gitu kan. Ya berarti kan itu arahnya ke materi. Nah, jujur taroskanlah ka tuh wali santrina nu keur masang-masang listrik anjeunna di dieu 3 budakna nu latihan. Abah mah teu minta materi, tapi minta doa. Doakeun sing panjang umur kalayan sehat. Tah, abah teh. Adapun materi da urang mah Riki mah moal salah alamat. Ya kan? Geus diatur. Musim urang hayang lebih oge da geus sakitu gitu kan. Jadi geus ditakar tidak bakalan tertukar ya kan Riki mah. Jeung alamatnya ke moal nyasar gitu aya Riki mah kan. Jadi geus moal ka mana-mana sakitu urang. Ayeuna lamun urang misalkan urang naktor gitu kan atau abah teh misalkan pona setiap pendaftaran misalkan 50.000 misalkan ya 50.000. Mun aya 100 orang lumayan kan gitu. Moal lila kapiran. Moal lagi bubar eta. Sebab naon berarti berpikirna bisnis gitu. Nah, iya anu dijaga ku abah mah alhamdulillah masih keneh dijaga. Tapi wallahu alam anu katempo mungkin ke ku aranjeun ka alaman lamun di perguruan atau misalkan di Nusanes mah pasti ada kenaikan sabuk pembayarannya sekian. Ya kan? Nah, terus pendaftarannya uang kas terus gitu kan. Nah, itu mah udah kembali ke bisnis gitu kan. Piraku sih lebihna lamun cara bahasa kan gitu untung. Tah abah mah eta jujur we setiap poe minggu baru udah kurang lebih 100 orang sampai 150 orang. Apakah abah misalkan narima uang kas? Uang kasna hanya disediakan koropak gitu kan. Koropak nu diasupkeun ku barudak setiap poe minggu dibukana 10 bulan sakali jang saha jang yatim. Tahun ayeuna meunang 3.700.000 jang yatim. Lain jang abah. Kok cenah abah tapi tetap ya tadi teh Riki diatur sok aya nu tah ngurut. Nah, tidinya jalanna kan gitu. Sok aya nu tah ngurut, misalkan nu ya nu cilakan ya, seperti contoh bareto guru aranjeun ge pasutan mawa anu ti babaturan anu cilaka ka dia. Berarti kan Riki abah mah tidinya lain tina tradisi nu eta gitu. Nah, jadi kanggo tradisi khususnya abdi nya abah nu di Cimande ieu teu aya yang sifat kana bisnis ya. Termasuk misalkan pan bah aya seragam gitu kan. Iya seragam. Barudak aya seragam mah tetep aya teh jual beli aya harganya. Namun teh abah misalkan ngajual 150 gitu kan. Mere DP misalkan 100 gitu kan. Niang we bajuna dibawa gitu kan budakna eureun. Tuh kan. Berarti kan eta geus misalkan mun nyokot kana bisnis rugi kan gitu kan. Rugi ya tuh kan 50.000 deui lamun cara mah mun aya 10 ya geus 500.000. Nah abah henteu berpikir tadinya abah prinsip kieu bubrag alam dunya ge urang teu moal duit ya cuman dina pertengahan hirup urang butuh duit ngan uang bukan untuk segala-galanya tapi segala-galanya butuh uang. Nah, kan nah, tapi orang kumaha carana lain misalkan anu non anu haram ge dihalalkeun gitu kan tetep we urang geus boga jalurna masing-masing aya hakna masing-masing. Nah, makana lebih menekankan bahwa dina tradisi anu sementara nu dicekal ku abah ieu dina gimana teu aya berbau bisnis ya wallahu a'lam bishawab ya.
Jadi abdi bade naros nih. Ciri khas dina Pencaksilat Cimande sareng daerah-daerah lain. Pang beda-beda ciri khas Pencaksilat aliran Cimande mah di yang sareng lain. Cimande mah diajarna ge bari diuk. Pang bedana ge nya jurus dasarna bari diuk. Gitu. Batur kan bari nangtung langsung dari kuda-kuda gitu kan. Gitu. Cimande mah lain. Diuk heula gitu kan. Terus lamun cerita mah urang teh ngalauduh heula nya gitu. Terus geus eta diuk kan make peci adab gitu kan. Adab karena urang berdoa heula, Fatihah heula. Sebab Cimande mah hiji aliran Cimande ilmu suci gitu kan. Naon ilmu sucina sebab lebih kepada kana adabna. Sebab ieu contoh ieu nu sebut suci teh. Da ieu cenah lamun misalkan urang ku kiai diguar kana talek ieu Al-Qur'an jeung hadis muajab ieu. Geus aya eta. Contoh misalkan ayeuna urang ayeuna dina nomor 2 ulah ngelawan ka indung ka bapa ya kan. Terus cek nomor hiji gitu kan taat takwa ka Allah jeung Rasulna. Ridona nu hiji ge tergantung kana ridona nu 2. Ya kan murkana nu hiji tergantung kana murkana nu 2. Ya tadi teh ya. Nah, aya nu pernah ngalaman diajar jurus Cimande. Aya ngalaman. Nomor hiji naon? Tonjok bareng. Tonjok bareng leungeunna bara 2 kan? 2. Begitu nomor 2 nyok sabelah leungeunna hiji. Kunaon make kitu atuh? Lamun cek logika urang. Nya. Nomor hiji mah leungeunna 2. Begitu nomor 2 leungeunna hiji. Lamun cek logika atuh nomor hiji we gitu leungeunna lamun cek logika urang gitu kan. Nomor 2 karak 2. Nah, di dia oge geus jauh jeung kaulinan sejen. Lebih ka neangan kana jati diri urang. Ayana anjeun ayana saha? Orang tua. Ayana orang tua. Iya kan? Moal aya anjeun lamun teu aya indung jeung bapak. Berarti 2 heula kan? Karak anjeun. Benar. Diawali ku 2. Ngan sancan jadi indung jeung bapa didinya aya aturan nu hiji. Nyata melalui 2 kalimat syahadat akad nikah ya kan? Ya kan? Akad nikah jadi suami istri. Lahir anjeun berarti jadi indung jeung bapa. Tuh. 2 hiji ya. Hiji 2 hiji teh saya di urang. Hiji aturanana nyata melalui 2 kalimat syahadat, 2 ngajadikeun indung jeung bapa, hiji na deui lahir urang. Tak tadi ridona nu hiji tergantung ana ridona nu 2. Murkana nu hiji tergantung ana murkana nu 2. Berbeda sakal gitu kan. Hiji tina perbedaan ana urang tina gerakan dasarna ge bari diuk ieu kan. Terus gerakan misalkan eta na ge diawalina ku leungeun anu 2. Terus nomor 2 na kakarang hiji. Beda deui lamun urang dina misalkan dina aliran nu saejen gitu kan. Sabab ai Pencaksilat mah khususna Cimande ieu mah asupna kana aliran, lain perguruan. Gitu. Nah cenah make sebut aliran mah bahan pokok. Lamun cara dina bahan kueh mah urang bahan pokokna. Contoh urang misalkan hayang nyeun opak atau hayang nyeun comro kudu boga sampo. Geus boga sampo mah rek nyeun naon ge bisa kan gitu nya. Tah gitu. Jadi ai Cimande mah tadi teh ya berbeda gitu kan jeung aliran-aliran nu sanesna jeung perguruan banyak yang menganut aliran Cimande gitu kan. Nah, jadi nyokot mengkolaborasi atau mengumpulkan gerakan, menyatukan gerakan dari beberapa aliran dijadikan satu gerakan untuk perguruan, jadi ciri khas perguruan. Tak gitu ya. Yo. Terus ya. Bade naros nah. Jadi misalkan masih namina ngajarkan aliran Pencaksilat pernah aya nu cedera ari eta mah tadi teh moal bisa lepas cedera misalkan aya tikeun ka potong ya karena Cimande boga tradisi ngadu bincurang ya teh mun aya nu hajat sok aya gendang pencang ngadu bincurang kan tapi kan kapotong ya pasti terus ayeuna mun urang ngajar leungeunna nu tadina teu bareuh jadi bareuh berarti cedera kan. Nah terus anu misalkan sampai tegen ka keseleo pasti aya gitu nya. Nah tapi didinya kan Cimande tadi teh ya bukan hanya dikenal hanya dengan Pencaksilatnya. Saat naon deui nu dikenal Cimande? Hah? Pengobatan atau ngurutnya itu pengobatan patah tulang tradisional gitu kan. Terus naon deui jadi nu dikenal Cimande? Ayo. Naon? Aya 3 sapaket 3. Naon ya? Lamun ngurut supaya lesang make naon?
Iya. Nah, sebutkan balur Cimande ya gitu nu dikenal Cimande gitu. Jadi lamun orang ngajar leungeun budak ti kabareu berarti kan cedera ulah ukur bisa ngarusak omean deui diurut ya kan. Nah urut ke sana lamun orang supaya lesang ya make balur Sepaket. eta satu paket ya. Nah jadi pasti lamun orang ngajar ya ngan cuman ai ku zaman ayeuna mah teu bisa kitu sabab naon budakna FSMR ya FSMR teu kaopan budak ayeuna mah itu kan nyeri saeutik geus cenah nyeri keneh nu kamari ge kan loba kitu ayeuna mah kan beda deui jeung nu baheula penasaran ayeuna mah karak latihan sakali ditinggang minggu hareup teh geus nu kamari ge can cager nyeri keneh gitu nya nyatana kan gitu kenyataanna gitu tah jadi tapi tetep kurang supaya tadi teh kumaha sih ayeuna mengimbangina ngabedakeun supaya budak ayeuna jeung nu bareto budak ayeuna nu semangat gara misalkan hayang latihan tapi mungkin bere kurang teorina metodena memahami heula jurus gitu kan kitu nya. Jadi eta pasti cedera mah pasti aya nya. Ya. Bade ya pujian. Pujian mah da pujian lamun kolot baheula mah da moal jauh sih cara tadi gitunya. Lamun dina pujian kolot gitu kan ya. Lamun naon terutama ari pujian mah rata-ratana lamun geus rek magrib nya. Pan ayeuna mah loba misalkan nu pujian anu main HP magrib teh sisi jalannya bari nyolong wifi batur nya gitu kan neangan bocor cenah aya nu bocor eta kajeun teh di makam ge eta teu sarieun hiji cerita nyata fakta gitu kan kamari anu di Cipaku ieu budak kunaon setiap magrib di makam cenah gitu kan ngagarunuk nya ka HP gitu kan ternyata aya wifi anu bocor gitu kan di makam eta magrib nggak tarumpul gitu. Tah ieu nya tapana pupujian padahal kan teu didenge gitu teu didenge beda deui lamun kolot bareto atau barudak nu bareto lamun geus celengkeung bareto mah sampai karge jarang nya gitu geus ngadenge ti tajuk nya tajuk naon ai tajuk hah naon tajuk teh coba yo ayeuna mah lah anak masjid naon musola mun baheula tajuk eta teh ngaranna nya tina panggung gitu kan etana terus yeuna ge talupuh gitu kan aya tajuk baheula mah gitu kan make talupuh tah kadang-kadang lamun misalkan begitu sujud kumis kacepet cenah lain Allah gitu kan padahal kumis kacepet gitu nu panjang kumisna mah gitu kan lain Allah aku ari ieu gitu kan padahal kacepet kumisna gitu kan nah, jadi nu baheula mah tajuknya tajuk tah geus di kolot atau aki-aki geus pupujian teh nu bareta mah buburu ya makana tadi aya nu etakeun aya pupujian kolot kieu tah sora bedug batur tanda geus magrib geus ngajak reureuh ulin ngajak ka masjid belah kulon ibar layung ngajak muji kayang agung pupujian kolot baheula nya gitu so kayak kaditu tangan deui sawareh deui mah nya tanyakeun ka pasutan tah eta pupujian anu sok dipake ku kolot baheula lamun nalika urang arek waktuna magrib nya eta semuanya nuhun ti abdi sada di SMN 1 Cijeruk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun oge ti Abah hapunten kasadayana wabil khusus ka guru pembimbing ka dewan guru sanesna bilih aya ucapan cariosan anu kirang marenah ulah nepikeun ka nyungkli kana manah gitunya gitu kan ieu mah da kealusan mah atawa kasayan mah atawa kebenaran mah munggu Allah nu gaduh da kabodohan mah eta ti kasalahan kabodohan ti abdi nya ti Abah hapunten nu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.